Deng, deng, deng. Oi. Ari rupana tuyul kumaha, Deng? Nah. Rupana tuyul. Naon? Rupa tuyul. Teka dengge. Nya. Ari rupana tuyul kumaha? Tadi batu tata. Rupana. Rupana gitu. Heeh, beungeut na atuh beungeut tuyul kumaha? Buat yes, yo. Tuyul. Tuyul aing. Rupana tuyul kumaha? Rupa-rupa. Anu kumaha wae? Pokoknya kayak tante. Si oleh leungit wae duit. Ku tuyul. Anu duit teh masalah. Heeh, anu masalahna teh tuyul kan teu apa ta rupa tuyul kumaha? Beungeut na gitu kumaha tuyul teh? Beungeut kitu. Heeh. Oh, pasti beungeut. Kalah, tenang kan? Tenang, pasti deh. Pasti deh, kau baha. Pasti tuyul teh ya. Bayu ya, pertama itu. Kedeng, situ kedengnya, bebel. Oh, dengar. Ya, mau tahu baik cuma. Rupa tuyul, aku maha. Kecerita. Kecerita? Cerita aku maha cik tuyul, aku maha tuyul, tak. Tuyul, tuyul. Ayo ini duit saya goblok. Ayo 400.000. Nah, abis bisa ngobrol jeung tuyul bawa bawa adeng boga tuyul. Ya tuyul terserah. Terserah. Lain-lain terserah. Eta tuyul rupana kubaha. Emang. Tuyul jamur. Lain eta tuyul rupana kubaha si oleh leungit wae duit. Si oleh teh ku tuyul. Di tuyul teh. Heeh. Bener. Heeh, ari dedegan tuyul kumaha dedegan tuyul? Tuyul bayut. Tuyul. Nyaho teh. Nya nyaho nyaho. Siga kumaha? Burung eta teh. Naon burung? Burung. Pak Agus mah moal wae ka eureun nanya masalah tuyul da adeung cara ngajawab. Eh taruh beungeut tak tuyul kumaha? Kamar teh. Di tuyul teh. Kita bener aji licik goblok lain licik banget nak kumaha sisi banget ah jadi nyuwal sarua nih yang mengatakan sarua oh jika kia benar lain cik ya ya bayar aja ya udah terus dijawab banget tuyul tapi sih gak ada kumaha nyokot duit nak tak tuyul. Tuyul na nang nyokot duit teh. Heeh. Kumaha nyokotna? Dan lalai tuyul eta bener. Heeh nyokot duit na. Aduh, aing naon? Nyokot duit na kumaha? Duit teh di kieu apa kumaha? Kitu ke duitna. Heeh, ti beurang ti peuting. Beurang eta teh. Ti peuting. Peuting oh, peuting. Heeh. Ti peuting teh. Oh. Pasti. Jam sabaraha kira-kira eta? Kira-kira jam 10.000. Oh, jam 10.000. Lain jam sapa 5, goblok, sapa 5. Oh, jam 8 leuwih 5 meureun kitu. Nyokot teh. Hae budek sih mah. Ari eta tuyul digeganong teh kitu teh digeganong teh. Ganong kitu kitu wang. Oh, tuyul teh. Ya bener. Nya. Sok nyusu tara. Tara. Sok naon da kadaharanana teh? Dadana wi oh dadana sambal tahu eta mah mane ieu tuyul na berarti bener lain lain aya buka teh tuyul aya aya ieu buka bi cieuleh lupa joglo euy lain ari eta tuyul sapeuting sok menang sabaraha duitna ha sapeuting sok menang sabaraha duitna tuyul murah tuh. Heh sabaraha? 1 juta. Sepeting teh. Anjir teh beunghar atuh. Katega goblok uh. Dibeuli eta tuyul teh. Beuli eta mah. Sabaraan tuyul teh? 5 juta. 5 juta teh anu mawa duitna sabaraha? 5 juta bagus. Heeh hargana teh 5 juta. Kupingkeun. Kupingkeun aya nu 5 juta. Heeh. Aya nu 8 juta, aya nu 10 juta, ta 5 juta sabaraha mawa duitna teh teh? 52 eta teh. Oh, 52 52.000 maksudna. Nya benar. Mene kagok-kagok 2.000-an sagala. Saraka eta teh. Saraka.
Saya tadi jual nana, lu jual nana. Mana? Kai, goblok kai. Saya betul jabuk. Bapak batok sia. Ada lain-lain eta naon telah cocokwana naon cocokwana tuyul. Budak dan budak gitu. Budak letik. Heeh. Cocokwana naon? Kardus eta teh. Oh, kardus. Di kumaha kardus teh? Nyeun mobilan. Heeh. Oh, sok ulin tuyul teh. Oh. Oh, sok ulin. Nya. Aduh, aing mah kumaha tuh eta cara newakna kumaha? Parah si goblok. Heh, cara newakna kumaha tuyul yang tewak aing duit leungit wae si oleh. Si iul geuna. Cara newakna kumaha? Cara newakna kumaha? Kumaha cenah? Deung. Cing bejaan cara newakna kumaha? Aduh, aing. Newakna kumaha lika ka erengan kos. Nyokot duit gitu. Heh, nyokot duit hayang ditewak. Ya, ketewak dah. Heh, kumaha? Teu beunang eta. Heh, caranya kumaha? Newakna kumaha? Allah. Contohkeun deui geus. Newakna kumaha? Newakna. Cik contohkeun, contohkeun newakna. Tah ieu contohan. Heeh. Aya orok. Heeh, tewakna kumaha tewakna. Aya orok aya tuyul. Caritana si caritana. Eh, kupikeun bah. Abah ngadang eta teh tuyul di ieu tuyul. Ieu mah abahna abah tuyul ieu mah. Tenang geul bah. Sabar dulu bah. Amusing kan abah amusing. Atuh bongan disebut tuyul. Amusing. Oh ieu tuyul teh ieu nya. Oh padahal kieu tuyul teh. Waduh, jago. Tah contohkeun euy. Kupingkeun. Heeh, kupingkeun. Tah ibaratna contohna teh si Mang Oleh teh tuyul. Kumaha tadi tewakna kumaha? Di benang eta teh. Heeh, kumaha? Kita. Kep. Oh. Adil, kep di benang. Sirahna cekelan kitu tah. Ah, bener. Kumana Israil? Naon? Kieu, goblok kieu. Naon? Dirangket. Dilaket. Heeh. Di benangkeun. Heeh. Cekolan dirangket. Kumaha? Cekolan dirangket. Naon? Elah goblok mangka. Mangke tadi teh musikeun wae sih mun. Saha musikeun? Kia bae. Tah. Tah. Cok sok kumaha kuat. Di benang Pak. Mangke di benang kitu keun. Heeh. Mati keun eta teh. Paehan. Paehan eta mah. Paehan. Tuyul. Celaka tuyul. Tah, salakeun madang. Heeh. Tah, jadi lamun geus beunang mah moal maok-maok deui duit. Maok deui moal. Moal. Geus beunang mah da de paehan. Paehan ku aing. Heeh, si oleh. Nu leungit wae duit teh. Sikat tuh mang. Puas. Puas. Geus wae duit.